Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, kita lanjutkan bahasan kita masih berhubungan dengan bab sabar. Ini materinya tidak sempat saya copy khusus. Nah, tapi menurut batasan kemarin kita sudah sampai hadis nomor 40 yang beberapa dalil sudah kita bahas untuk menegaskan dan menjelaskan apa hakikat sabar itu. Jadi saya perlu mengulang-ulang jargon sabar yang selama ini kita dengar, yang barangkali jargon itu perlu diluruskan, karena jargon yang seringkali diungkapkan orang tentang sabar itu menggambarkan betapa berat dan sulitnya sabar. Yang sering kita dengarkan bahasanya teh sabar itu mudah diucapkan tapi berat dilaksanakan gitu ya. Yang sering kita dengar itu begitu. Bahkan termasuk ustaz lagi gitu nerangkeun. Malah kadang cek ustaz lagi bujang-bujang ibu abi sok susah. Atuh lamun urang wae susah nerangkeun kumaha batur ngadenge. Kalau kita saja yang menjelaskannya sulit, apalagi orang lain yang mendengar penjelasan kita. Padahal kadang-kadang manusia itu tersugesti oleh ungkapan dan ucapan yang dia ungkapkan. Jadi penting ini tiga sebutkan hese, berat, susah. Tadi itu kumaha Bu? Semangat atau lulus? Lulus. Nah, betul lulus. Boleh? Nah, betul lulus Bu, nah semangat. Apa jelema mah mung hese gitu. Ya Bu ya. Manusia itu makhluk yang tidak mau susah. Manusia itu makhluk yang tidak mau sulit. Ya punya sok ibu mending hese mending gampang hidup. Tuh. Diajar mending hese mending gampang. Tuh. Dagang mending gampang mending hese. Pokoknya mah semua aktivitas kita itu manusia mah pasti hayang nate nu gampang, nu enteng, ibunya. Modalna gede tanagana saeutik atau mending saeutik tanaga kebalik. Modalna saeutik tanaga gede gitu mending tanagana saeutik modalna itu hitungnya pabeuit ya modal gede untung leutik itu maksudnya. Aya deui anu modal saeutik untungna gede minuman Bu. Mending gawe saeutik buruhna gede, mending gawe loba buruhna leutik. Nah itu kan pasti orang akan memilihnya nu buruhna gede, tapi keluar tenaga saeutik. Sok ibu mending salat duhur di kosor 2 rakaat pahalana 4, mending 4 rakaat di kosor pahalana 4. Sok mending mana? Nah, ibu teh kan lamun nyaba nyebunya kan kayak yang di kosornya sholatnya di kosor teh diringkes tina 4 jadi tajek Nabi cenah lamun 4 jadi 2 teh kusabab urang teu nyaba pahala nama anggar 4 teh mau dikurangkan. Terus ibu teh teu dikosor teu diringkas salat duhur teh salah sekieu 4 we sabaraha pahalana 4 anggar cik mending mana? Mending 2 rakaat 4 pahalana, mending 4 rakaat 4. Hah? Mending 2 rakaat jadinya teh pahala anggar. Nah, 2 rakaat lebih enteng, lebih gampang. Kan pasti begitu kalau memilih. Nah, tiba-tiba
ketika menjelaskan sabar nyebutnya muqaddimana geus nyebutkeun hese. Sabar teh hese. Itu jelas teh. Nah, ieu ge nu aya geus riweuh. Ayeuna ditambah masalah nu hese deui oge. Makanya kalau kita perhatikan ayat Quran dan hadis, justru Allah dan Rasul itu dari awal sudah mengumumkan, agama teh enteng. Melaksanakan agama teh mudah. Melaksanakan agama teh menjadi menjadi terarah. Bahkan sampai Allah kepada Nabi Muhammad mengatakan apa? Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Kami tidak menurunkan Al-Quran kepada kamu Muhammad supaya kamu menjadi susah. Berarti lamun Quran ka Nabi Muhammad teu susah, kaurang hese atawa gampang? Sami, apa nu dituruti ka Nabi Muhammad teh kangge urang oge. Sedengkeun isi Al-Quran teh naon? Aya parentah sabar, aya parentah syukur, aya parentah ikhlas, semuanya. Yang semuanya itu seringkali diumumkan dari awal, diungkapkan nanti hese gampang tadi itu biasa diterangkan teh. Itu biasa mau diterangkan di mimiti ikhlas, hese gampang. Hese itu malah mau diterangkan di mimiti. Biasana lama anu nerangkeun bab ikhlas, ibu ikhlas teh gampang diterangkeun nama tapi hese deui we. Nerangkeun sabar, hese deui we. Jadi ajaran Islam teh harese kabeh tuh. Padahal dengan tegas Allah mengatakan Quran yang isinya adalah petunjuk-petunjuk hidup buat manusia itu bukan untuk menyusahkan, bukan untuk menyulitkan, tapi untuk memudahkan. Nah, pertanyaannya sekarang bener teu gampang, tapi itu nyebutnya. Ari sabar teh nya teu gampang, Bu. Cik kamu tengok deh, cik ibu teh panas, gampang, raktan saya. Cik kamu tengok deh ke ibu, kia tu derajat. Nu ngahesekeun teh sabarna mah sabar atawa aral. Sok beremot-emot. Da ibu keur sabar mah atuh sirah teh lalempeng. Ibunya barengkas. Mantap ibu bisa ngupahan maneh. Ngupahan sia ibunya. Nah tiasa ngupahan maneh, da kan sabar. Mantap jalema mantap masih bisa ngupahan maneh teh nunjukkeun ibu teh keur sabar. Mantap ku batu dilelewe aja di mah ngontrak we. Ceuk sabar teh mending ngontrak. Nah cenah ngontrak mangeuna. Nah, lamun bocor genteng teu kudu ngomean. Lamun cai pareum teu kudu ngomean sorangan. Teleponna boga ieu. Terus ibu teh bosan nyebunya, yang keluar yang pindah biasa teh. Nu ngontrak. Gampang. Sok boga imah, lamun bocor kusan ngomean. Kusorangan. Lamun cai rusak kusorangan. Mun hayang pindah harita keneh biasa. Bujang-bujang mah kudu dijual heula nya. Tak mending mantap, mending boga. Angger we itu yang bae boga nya tah matak aral. Nah habat aral geus sidik keur ngontrak hayang bae boga. Jadi bae teu narimakeun kontrakan. Jadi we urang teh ngeuleuweung, abandingkeun we jeung batur. Bapak atuh batur mah tinggal di kakarang gawe 3 kali, 3 poe geus meuli imah. Bu batur mah geus meuli mobil, punya. Geus kokolotos. Jadi anu berat teh lain anu sabar, tapi nu arah. Dan nu sabar mah bisa ngupahan maneh keneh, malah bisa ngabibita anu. Tane sabibita teu boga nya maaf. Ngabibita anu boga imah. Tutuna mamikir nya mending manfaat. Nu tadina boga ieu bage hayang ngontrak, sabab nu ngontrakna pikabitaeun. Ceuri wae, senang wae, teu kulutus menikmati kontrakanna, heuda bisa ngontrak teu naon deui.
Ayeuna urang nutur-nutur ka hayang batur, bade jeung batur teh teu mere solusi. Sok eta nu sok ngomongkeun ibu, kira-kira mamayarkeun kontrakan teu? Membelikan imah. Ngomong. Jadi naon atuh gawena? Gitu. Mau puas rek ibuna mamantas maneh teh hayang ibu puas. Beuki we katutup. Aduh, naon bahasa Indonesia katutup ya. Sudah jatuh dijek ti kotor. Ai katimpa tangga mampu nyeri, 2-3 poe ge cageun. Tapi lamun dijek ti kotor mah kana hate teh nyeri. Liwat gitu nyebut. Tak berlalu nyetak cekot. Jadi nama teu sapira kan nyeri hatena teh era gitu. Nah, tapi maksud abdi naon tah? Kitu. Sok ibu nu geuring masih kene sabar, kan bisa ngupahan maneh teh. Malah di nalika dilayar teh keun bae teh teu nanaon cenah abdi mah, cek saha nyebut teu nanaon teh. Cek nu geuring geus buku geuring nyebutkeun teu nanaon. Kunaon tah? Da sabar kene. Keun lah wajar atuh jelema cageun. Gering-gering sapoe mah wajar we cek saha teh. Cek kita nu geuring nyebunya mamatahan nu cageun. Allah nu cageun teh leuwih. Malah cek nu geuring teh Allah teh nyaah ka abdi teh cek saha. Cek nu geuring abdi teh ditah istirahat. Nah ajakeun mah hese cek saha teh. Eta nu geuring nyebunya. Sok ibu ngadangu nu geuring ngomongna kitu regreut teu. Regreut ibu teh. Sok boga salaki geuring ibunya bere obat bae teh teu cager we cek salaki teh keun bae atuh dangarana ge proses teu moal bisa cenah hirup moal cucuk cek sate cek salaki nu geuring sok ibu tah ngurus salaki nu geuring siga kitu nyaritana kumaha regreut teu regreut ibunya ka ibuna ge tenang geuna. Nah justru mimiti orang galeumpeur ngurus nu geuring teh, nu geuring geus teu sabar. Aral teh kunaon bet aral? Nya kunaon? Anu tadi ge mimiti geuring teh penyakit sami. Kunaon bet aral? Nya kunaon? Ku sabab lila teuing. Mun mata cek abdi ka ibu ibunya, ibu emang kena teh ujian nu paling berat sabenerna naon bu? Geuring atawa sehat bu? Nu paling berat ya awas. Hah? Emang kena teh, itu terus bolak-balik ieu teh. Lamun hilap deui teh wajar we gitu. Nu paling berat teh bu susah senang bu dibere ujian ku Allah teh bu. Hilap deui, hilang deui cek abdi kieu diterangkeun saeutik. Minyak nu paling berat tina ujian mah usia. Ujian nu dipaparin ku Allah ka urang. Jadi nu berat mah lain cageun. Tapi lila teuing cageun. Ku sabab lila teuing cageunna jadi urang teh poho ngajaga kesehatan. Ibunya, sok ibu kakarang anyar cager. Pas kena apik teh kana awak. Nambe cager ibu teh ye, nambe jam-jam, nambe kalawat di rumah sakit tadi opname waktu 3 minggu. Ibunya. Terus saya ibu teh damang, euy ka bumi, tah eta teh kana awak teh apik keneh atawa jorok biasana. Apik. Bu ngabosa yuk, mau mah. Kan dipamaekeun mau nyari. Baso teh aduh. Bikin tadi jajanan ge mau. Nah aku naon? Masih kene ngahargaan cager, da kakarak cager. Dia tuh disuka habis, kumaha coba sama. Oh iya. Da kakarak cager, mata ngahargaan kene awak. Nah, seminggu kemudian cager teu geuring-geuring. Nya cager kene anger nama. Dah, coba ajakan di ngabaso teh saminggu. Kira-kira nolak juga mimiti teu? Mimiti ngahulang kela-kela. Aduh, basonya. Abi cenah geuring kieu teu naon, mun sakali teu naon sakali. Urang teh minang teh oh kitu. Oh kitu we. Aman can mimiti cageun mah. Mau kitu dipakai di jajanan mau. Nyari awak teh. Ai geus saminggu cageun mah teu geuring-geuring, poho kana cageun. Kakarak we, kabitah deui. Nyamunya kana lada deui, kana cuka deui.
Nah jadi teu api lila teuing cageun. Sok ibu kakarak anyar beungar, bener teu bageun atuh anyar beungar. Babagi wae nyebutna ge, Bu, harta mah titipan ti Allah. Abdi mah titipan. Jadi kumaha atunya kudu berbagi we, urang tidak ada hak orang miskin. Cek sate. Cek kakarak beungar. Oh, geus aya sabulan nu beungar teh beungar wae Bu, teu miskin-miskin. Kumaha tah? Mimiti, aduh kayak mah hayo we menta cenah urang nu capek. Mimiti. Jadi ujian yang paling berat itu usia. Jika tadi gering ibunya, kakarak sampai 2 mah bisa ngupahan maneh. Bisa menjaga diri geus ka ditu mah alam. Geus ka dieu mah sombong. Mata naha kudu dijaga sabar jeung syukurna sabab tadi. Urang teu apal ujian dipaparin ku Allah teh sabaraha poe. Namun ibu gering apal, nanti lu poeun kira-kira kumaha? Bisa sabar moal? Bisa istiqomah dan sabar 3 poe? Bisa. Nya. Nah, ada apa 3 poe? Tenang. Menyebabkeun ibu jadi aral teh naon biasana? Ku sabab teu apal ieu teh gering nepi ka irah. Geus lewat ti 3 poe angel kene nyeri. Ubar geus ka ditu ka dieu, ieu angel kan tidinya nu betina teh. Tah, lamun masih kena sabar mah Bu, tetap bakal bisa ngajaga diri, bakal tetap bisa ngupahan maneh lamun sabar. Mata sabar teh nyebunya. Nah, pertanyaanna, kumaha sabar urang kana bisa istiqomah? Ternyata sabar menyebabkan istiqomah teh lamun urang sabarna ngarepkeun ridho jeung pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, sabab lamun teu boga keyakinan eta tadi teh cek abdi. Sapoe 2 poe bisa ngupahan maneh. Ka ditu mah kumaha tani obat geus kamana-mana di duit saeutik deui. Ieu geus ieu wah sagarupa, tapi lamun yakin mah Allah nu ngatur sagarupana aya karegreugan. Naon karegreuganna? Karegreuganna ternyata naon anu kaalaman ku urang teh mangrupikeun ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Ujianna naon tadi teh? Lamun senang diuji syukurna, nah arek kufur. Lamun keur susah diuji sabarna atawa aral. Tah. Padahal yang punya bade sabar bade aral, lamun ditajong sami teu nyeri. Hah? Mun ibu ditajong ye, sabar nyeri teu? Lamun teu sabar? Nyeri mana lamun sabar jeung teu sabar? Sami Bu, perbedaan. Terus juga lamun sabar mah jadi ini harapan, mana batu kok jadi hancur? Betul. Ditajong ke ibu teh anggar we suku nu hancur. Sanajan sabar. Ngan ari sabar mah kete kana sikap. Teu nyalahkeun itu, teu nyalahkeun ieu, teu amok-amokan tuh. Tungtungan teh urang jadi nambahan naon? Nambahan dosa bari jeung tetep nyari. Pan jadi masalah teh engke eta Bu, sabar jeung aral kana sikap. Lamun sabar, urang bakal tetap ngajaga diri tina ngalanggar aturan-aturan, ngalanggar perbuatan nu dicare ku Allah. Lamun aral, tah ge bakal ngahalalkeun sagala cara. Naon we? Tah eta selalu jadi masalah. Kieu-kieu teuing mah bunuh diri we. Nah, nyugunya eta teh aral, naon aral? Sabab bunuh diri teh pagawean anu dicare ku kieu-kieu teuing mah rek salat tahajud we. Eta buang eta aral sabar Bu. Mun sabar. Sabab tahajud teh bagian tina parentah. Kieu-kieu teh mah rek maling we cenah saya mah teh naon tah? Naon aral? Sabab maling teh pagawean anu dicare ku Allah. Ribu-ribu kieu teh merek sedekah we. Nah, kumaha? Tah syukur sabar. Nah, sabar. Terus sedekah teh kalebet anu diparentah. Jadi sabar jeung aral teh balik kana sikap urang nalika narima ujian. Lamun dilakukeun ku urang teh ngalanggar aturan Allah,
eta arah. Tapi lamun dilakukan orang tetap ngajaga aturan-aturan Allah, sakitu dagang keripu ibu teh anger we teu dikurangan timbangan. Pada hayang untung leuwih pada saeutik lho namanya. Ah dina eta we dina timbangan dikurangan, ngarah timbangan sakitu tapi harga leuwih. Tah jelema anu sabar mah moal nepi ka kitu. Tetep we jujur dagang. Beas dicampurkeun nya punya, beas bagian yang beas Cianjur, kening tuh ngajual si kaki tuh kening hari ibu atau kening kan cantaman ibu teh ngajual beas bagian yang beas Cianjur dicampurkan terus bejakan kanu meuli teh ieu dicampur ulah sok burung musuh aja nah cek abi ge sok rusuh tara begitu. Jadi memang aral namanya tak gancang aral teh orang sok gancang nganilai keputusan Allah. Tiba-tiba do nyimpulkeun Allah teh teu nyaah, nah abi teh tukang tahajud tapi anggar we geuring. Allah teu nyaah, abi teh tukang sedekah tapi anggar we dagang mah teu payuk. Do nyimpulkeun we Allah teu nyaah, Allah beri kasih. Padahal bisa jadi Allah teh rek ngangkat derajat urang ku cara siga kitu. Rek mere nu leuwih anu biasana kurang katarima. Rek nyalametkeun urang tina cilaka nu leuwih parah. Ngan nyata teh jelema mah ajalah teh memang sifat manusia mah kitu. Ajalah teh naon? Tergesa-gesa. Lamun nanaon teh nyimpulkeun sesuai jeung nu katempo, nu kadangu harita langsung we nyimpulkeun. Padahal cantang tuh nu katempo jeung nu kadangu teh kenyataanna siga kitu. Papa itu ngabonceng awewe geura. Tuh amak we teh papa. Tuh paling sia lalaki nulus teueuh dicarekan. Lagi sila nyarekan seribu teh. Apa satu teh tukang ojeknya. Pada ngareng sore ki lalaki ngabonceng awewe. Wah, padahal salaki teh tukang ojek, kakarangna teh heueuh. Kakara we seri deui da kitu. Ibunya malah karena sekaya paribasa kieu nyabunya kerdak mah halaman anu teu cocok jeung kahayang amok tapi geus nyaho di dinya aya nu alus kakara we untung dunya ibu tarik ini piknik atuh geus dina bos hiji ibu ngan katahan bagi aya saurang deui nu telat dakwaan ibu teh itu bisi kumaha teu nama ibu mah ditinggalkeun ku bos hiji. Jadi kudu di bos kadua, kudu mah buat 15 menit. Aduh, begitu datang eta nu ting aya nu kaberangan, dicarekan atau ditanggup ku ibu? Hah? Ditanggup dicarekan. Carekan tuh nya, apa dicarekan? Tuh, sebab ibu ke di bos ka hiji, kudu nama jadi bos kadua. Nomor 15 menit. Wah, carekan bebeakeun ari sia, hobok. Nah, di 10 menit, Bu, aya berita. Bos nu kahiji teh tidungkel ka jurang. Nah, geus kitu kumaha? Waduh, digabung. Alhamdulillah. Untung kaberangan. Coba bener dicarekan deh. Tadi mah beak dicarekan geus kitu digabungkan. Alhamdulillah. Untung we kempes, untung we mogok. Mah mogok teh diuntung-untung. Da geus kanyahoan ternyata aya nu leuwih alus tibatan kajadian ieu. Tah Bu mata, nah dituntut sabar. Maksudnya tak eta. Boa-boa perkara nu pait nu ieu teh rek ngalaman amis nu seje. Bisa jadi nu pait ieu teh ternyata Allah teh rek ngaparin kenikmatan anu amis nu seje anu teu kabayang ku urang meureun. Ngan masalah. Nah, tadi teh cek abdi ge. Apal teu bakal amis 10 menit kemudian? Tah eta. Apal teu bakal cager teh 2 poe? Teu apa? Jadi kumaha? Jadi matana kudu yakinkeun sabar teh karena Allah. Lamun karena Allah maksudna naon? Maksudna urang yakin ieu teh geus diatur ku Allah. Lamun urang yakin boga kayakinan siga kitu Bu, insyaallah moal stres teuing. Jadi stres moal
Mau stres teuing berarti stres mah stres anu aya kan mau make teuing. Nah, angger ibu lamun kena musibah nu teu ngeunah mah bakal sedih teh. Kecewa. Siga nu tadi nyawa nu kaberangan kecewa mah. Angger kecewa ngan mau dibicarakan lak-lak dasar. Teu kumaha tuh. Ditanya kunaon kaberangan ieu cenah pun anak kan oh nya atulah gesek kitu kecewa mah anggar atuh jadi we tinggalin geus tapi nu teu sabar ku dicarikan lak-lak dasar begitu apa bae-bae bu aya geus diguling alhamdulillah kabur tah mata ibunya jadi anu sabarna berat nu disahareupan ku urang mah lain sabarna tapi narika alam. Nah sabab kan ujian mah anggar nu eta apa anu ibu sabar bisa ngupahan maneh geuringna nu mana? Nu eta pan geuringna. Terus enak bet geuring nu mana? Nu eta kene. Bedana nu kamari makan sabar, mata bisa ngupahan maneh. Nu ieu mah aral. Padahal kitu kene. Mata cek abdi ge mending kita jom sabar, mending kita jom aral. Mending kita jom. Nah, mending kena sabar dan kita jom aral ge sarua nyarina. Ibu ya ayeuna pun teh nyamunya misalna teh ekonomi seuseut biasa penghasilan teh 1 miliar ibu teh sapoe ayeuna nya 1 miliar kurang 1 juta lah gitu. Ngalamun mah tong kagok ya ibunya. Berat. Punten ibunya. Keur anu biasa menang 1 miliar mah Bu, kurang 1 juta 2 juta teh ngaleuweun. Ibu susurian nya tuh biasa ibu 1 juta ibu mah. Sokoy, bisa. Ya, Bu, mata lamun ibu namanya ngaevaluasi benar disesuaikan ujian. Ibu ya bunga bulan penghasilan 5 juta. Terus ibu teh menang 4 juta, ngeleuweun teu? Ngeleuweun, namun ngeleuweun. Sebab kan biasa 5 juta, ayeuna opa. Ibu biasa 5 juta, ayeuna menang 6 juta, kumaha? Ayeuna aya jalmi biasa 1 miliar. Ibunya, efek teh meunangan 800 juta, ngeleuweun teh. Ngeleuweun. Jadi nu ngeleuweun teh nu menang 5 juta, nu menang 800 juta. Ya, kumantu kondisi mata. Nah, tak gitu. Jadi kamari dibahas sabar teh da hakikatna mah eta kene nu disinghareupan. Ngan beda cara pandang jeung menyikapi. Lamun cara pandangna sabar mah bisa ngupahan maneh. Tapi lamun cara pandangna aral, amek-amekan teu narima kaayaan, tah. Padahal cara amek-amekan jeung aral bisa ngarobah kaayaan teh. Terus ibu teh sabar bisa ngarobah kaayaan teh. Misalnya ibunya geuring, terus we sabar bisa ngarobah kaayaan teh jadi cager. Henteu. Terus ibu teh geuring, bisa ngarobah kaayaan teh jadi cager. Henteu. Jadi ibu rek rek sabar. Geuring mah mau bisa robah, lamun can ditantukeun ku Allah. Gitu. Nah, kan kenapa tuh bedana nu aral mah kaituna teh jadi pirosaeun kalakuanna teh. Aya nu sabar mah jadi pisorgaeun, pipahalaeun eta. Jadi sabarna mah teu ngarobah kondisi. Maka daripada teu ngarobah kondisi tapi jadi pirosaeun, mending pipahalaeun. Maka mending sabar mending aral. Jadi mah hese teh naon? Mah hese sabar deui wae. Ayo bolah. Segitu diterangkeun ge anu we sabar wae we. Mereka saya mah aral lah teh sabar. Gitu. Sok lah kayak ibu dipraktekeun. Teu kudu ngadaguan isu kewe tah. Ngalaman kondisi nu teu cocok jeung kahayang. Misalna ibu teh budak, ibunya rungsing, teh kan kaasup teu cocok jeung kahayang. Laker budak rungsing, ibu aral jeung ibu sabar. Budak robah teu. Bisa ibu teh sabar we, budak jadi bageun teu. Henteu ku amah rungsing. Mun aral kumaha?
Amal sih sok mending mana? Nya mending sabar ya boynya. Ai sabar mah kita ibu teh ngajaga diri, melakukan tindakan-tindakan berlebihan. Budak tetap dijadikeun naon bahan tapakuran. Beureun ibu teh beureun Gusti teh carana kieu ngare pahala ka abdi teh kitu. Bahkan lamun ibu nu tahu diri mah nyagunya, ibu teh jawab kieu baheula mah urang leuwih ti kitu. Kitu. Nya padahal mah sok licik sorangan. Ari ka budak kudu gancang bageur, ari sorangan. Lila baheula. Ari budak urang ka urang kudu gancang nurut ibu teh, ari ibu baheula ka indung sorangan kumaha? Nah kitu we lila. Nya kan artinya eta teh bahan kaku kalun urang gitu. Da bisa jadi nyagunya anu bising harapan ku ibu teh rek meureuy nuleun. Sok loba kajadian Bu. Ibu teh menikah, ka budak teh kecewa. Kecewa teh naon? Budak teh cocok jeung kahaya. Ari panggambaran ibu budak teh wah pinter, ibunya nurut, sakola teu hese. Mun ibu mayar dipangmayarkeun. Ai paling kenyataan kadang budak teh aduh nya bedegong nya bau nya hese diajar ibunya. Tah ibu kecewa teu? Kecewa deh ibu, mata aing aduh boga budak ieu cepul kada sarua abdi kita aduh budak ieu ieu da budak enak Bu bisaan malik-malikeun teh nya cenah da salah sali mama pun aku mah teu minta dilahirkeun mama nu ngalahirkeun jeung bapa usul sok kita nyalahkeun abdi cenah Bu sakit sok ibu keukeuh budak ngomong kitu kumaha Bu. Wah, ibu teh geus ibunya. Kan ibu ku amok-amokan kitu budak jadi bageun teh. Mantap, lamun ibu sikapna aral, kenapa jadi beban ke urang teh? Keur mah urang jadi pikiran budak anak berubah. Tapi lamun ibu sabar minimal keur ngupahan diri urang. Budak terubah ge keur urang masih kena kuat jeung sanggup yang hareupan hidup. Dan ternyata Bu loba kejadian budak anu ku ibu dikecewakan, budak anu membuat ibu kecewa, dianggap budak gagah. Da ibu teh pan baregeun sok ngabanding-bandingkeun ibunya kan sagitunya kolot mah. Tuh turut ngecap maneh, pintar lanjut maneh mah. Lanjut nu kadua beasiswa, ari mana budak? Saha tuh? Sare kawan. Beug-beug teuy carekan budak teh si atilu. Nu kahiji mah pintar, menang beasiswa, anu kadua sore dibangga-banggakeun, direueuskeun abi kasih budak teh anu katilu, oloh kada bingung mainna ge urang kumaha. Nah, ari geus gede Bu, geuring ta indungna. Nu kahiji da sibuk, pan pintar, sibuk kaluan negeri. Nu kadua da sibuk urus perusahaan. Berarti nu wewe di imah saha? Si waduh. Kakara ke geus kitu ibu teh jaringan maneh sia bodoh cenah manfaat kan gitu. Manfaat kakon teh sia jadi. Lanjut maneh pinter-pinter teh ingat ka indung bicara kada teu pinter ieu. Baheula mah dipuja-puja, dipuji-puji. Tuh, Bu. Jadi kadang-kadang urang teh sok nya tadi teh nyimpulkeun naon anu teu cocok jeung kahayang pala bisa jadi. Entah dina Qur'annya punya bisa jadi caranya apa yang kamu anggap apa yang tidak kamu sukai ternyata itu teh baik menurut kamu. Atau sebaliknya yang kamu anggap baik ternyata jadi tinggal balik karena sikap orang. Tah eta teh teu tiasa didadak, kadang dididik, dilatih. Sok ibu latih ya. Lamun aya kateuheun teh tong aral. Aduh Gusti. Itu mudah-mudahan si kuat sabar mudah-mudahan ibu dah gitu ngadoa tuh budak bodoh gitu bodoh nah mau jauh ti indung nah tuh ini sok nyalakeun batur ibu nya nyalakeun budak ari maneh bodoh-bodoh teh dari imah sarua mah gitu nah ku atuh teh bebeureuh mah bodoh maneh dicik kalau teh ibu nyari ka budak maksa pinter ya patak Bu, lamun aral. Nah, jadi beratnya jadi aral bener. Boga budak aral jadi berat, jadi beban. Boga mobil aral jadi beban.
imah boga ge jadi beban, salaki jadi beban kabeh. Nah ada orang gitu bisa menikmati kali itu nanti hayo ningalian nu eueuh mikiran nu eueuh teh nu aral teh nah jadi sebetulnya tidak ada sabar yang berat, yang ada itu ketika kita aral jadi bageurah. Nah sing bisa karena lamun ibu aral teh berarti geus puncak kesabaran lain, justru ibu teh ngaleungitkeun kondisi nu bener karena kondisi anu gitu. Padahal gitu kene masalah mah beda teh karasana. Tah, ieu hadis salajengna nyeunanya urang bacarinya kata aya eta dari Abu Abdullah yaitu Khobab bin Arad, katanya kita pernah mengadu kepada Rasulullah dan beliau ketika itu sedang meletakkan pakaian putihnya di bawah kepalanya sebagai bantal. Itu tingkat nabi, itu tingkat presiden. Nah golerna teh di dekat Ka'bah, bantalnya tina naon? Tina baju besina gitu. Wah, di urang mah pada punya. Presiden datang ke siapkeun anu, hotelnya berbintang 7. Makanya dia pakai tena lagi spesial gitu kan. Cuma Nabi mah kitu we, nya punya nya ayeuna nu ieu atuh. Tah ieu dimaksud tadi teh daripada aral, coba lamun Nabi jadi aral. Aing mau ini rasa jadi presiden teh. Jadi Nabi teh riweuh kieu, bantal-bantal acara. Mun Nabi siga kitu nya punya kumaha. Jadi Nabi teh lain naonnya, lain teu bisa tapi narimakeun wae. Maka kan kartosnya punya harita pas Nabi Naila punya Naila teh bersumpah untuk tidak menggauli istrinya. Namanya teh Ila. Karena sila bahasa Indonesia bahasa Arab Ila teh gitu. Jadi istri Nabi teh kartos ngeleuweuh hidupna teh nya siga ibu gitu. Jadi ternyata kehidupan Nabi teh persis siga ibu. Ya gitu. Dan memang kan Nabi teh keur contoh hirup urang. Keluargana ge sami. Lamun keluarga Nabi teh kitu teh dicontohan kumaha. Jadi ada sami. Kabita istri Nabi teh ku batur reunceuh gitunya, re perhiasan. Eta teh kabitaeun lagi. Nya mengeluh ya Rasulullah cenah batur meninggal ini. Atuh nya kitu ceuk istri Nabi cik atuh. Nah, teu Nabi mah kari kitu. Punya nubunghar sahabat bakal calik mah lu. Lamun Nabi teh cik atuh angka masih ke pamajikan ke sahabat nubunghar lu. Bakal ngorekkeun mah sahabat lu. Moal. Sahabat lu bener teh lamun Nabi hayang mobil. Teu teh guru berat lu. Sok diabdi anu sia. Tah, tapi Nabi mah teh kitu gitu. Dan memang Nabi mah cenah saya mampu ngaliweukeun umat. Maka kumaha tarimakeun anu aya. Jadi istri Nabi punya runcung ya anu. Ai Nabi teh ini bari mungil. Ini Nabi sampai bingung nih. Pemajikan gitu mah Bu. Jadi pemajikan lo teh geus riweuh salaki mah sabu mah. Bingung Nabi paling salapan urang atuh naruntut kabeh hayang di ieu. Nabi teh geus disumpah. Geus sabulan tak moal digauli. Lupa Nabi teh ini ka mana? Ka masjid. Oh disangkana ieu teh istri Nabi teh ditalak. Atuh caleuri kabeh ayo ditalak ku Nabi. Nah, padahal Nabi lain mentalak, sumpah moal menggauli. Nah, berita ieu sumping ka Umar bin Khattab begitu Umar dikontrol, Nabi itu bejo ngagoler di masjid. Begitu bugar teh tapakna tapak sama. Di dieu teh nyareun kan sama mak kitu. Tapi ka Umar teh ceuk ya Rasulullah, ceuk kunaon? Mikir-mikir teuing cenah. Tuh raja Persia, raja Romawi, terus naon deui Persia meni garaga cenah ieu Rasul meni kieu maksudna mah cik atuh karinyungkeun gitu. Da manganekeun kan sahabat teh seuru beungar. Karinyungkeun kari naon tapi masuk koyo. Cenah teh moal cenah kieu we cenah malah mun Nabi teh ditegur nah di didinya cenah meni kabita ku jelema-jelema nu siga kitu patut
mereka tidak akan mendapatkan bagian di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kanu kitu cenah. Jadi naon alasan teh alim ngariweukeun geus. Nah, itu Nabi teh. Jadi terieu nyaman we. Kadang-kadang nu teu nyaman teh batur. Nanya istri ketua RT cenah gitu. Ketua RT, ketua RW ini teginding, makanya istri camat, makanya eta kan batur sok ngariweuh teh. Padahal anu keur diwawakan bisa jadi menikmati we nu aya. Siga ieu doler nabi teh pun dina acuh perangna dijadikeun bantal biasa. Teu sugan aing mau jadi presiden jadi riweun teu nikmati. Nah, dan berada di naungan Ka'bah. Lalu kita berkata, wahai Rasulullah, mengapa engkau tidak memohonkan pertolongan kepada Allah untuk kita sehingga kita menang? Jadi itu kondisi. Nah, nyebutnya itu jadi di mana di Mekah? Di Mekah itu kan kondisi umat Islam masih kena lemah. Jadi kumaha? Wah, diintimidasi, disiksa, diiuk orang-orang musyrik. Nah, seueur sahabat anu kekiat gitu apa nu asari puri-putih. Yang kedua emotan tadi ya Rasulullah ternahat langsung nyukeun ka Allah. Nah, arah meunang kan Allah teh Maha Gagah. Allah Maha Kuasa gitu. Nyukeun we ka Allah. Nah, saur Nabi, mengapa Tuhan tidak berdoa sedemikian itu untuk kita? Lalu Nabi bersabda, pernah terjadi terhadap orang-orang sebelummu, yakni zaman nabi-nabi yang lalu, yaitu ada seorang yang diambil oleh musuhnya karena dia beriman, kemudian digalikanlah tanah untuknya dan dia diletakkan di dalam tanah tadi. Selanjutnya didatangkanlah sebuah gergaji dan ini diletakkan di atas kepalanya. Seterusnya kepalanya itu dibelah menjadi dua. Di Nabi teh ngabandingkeun ye meni oboan gitu mun bahasaina baheula mah kita beda gitu. Anu berjuang mertahankeun akidah ka Allah teh nepi kana digali cenah. Teu taneuh awakna diasupkeun kana tanah. Tinggal nyesanana Bu mastakana. Geus kitu naon? Kurang gaji san dibelah dua. Nepi ka beuh. Nepi ka kitu cenah baheula mah perjuangan. Terus naon cenah teh? Ada pula cenah dia disisir dengan sisir yang terbuat dari besi yang dikenakan di bawah daging dan tulangnya. Baheula aya nu kali sisir ku besi cenah awakna. Nepi ka daging jeung tulang teh naon? Kitu moletek Bu. Gara-gara naon? Gara-gara mertahankeun akidah, mertahankeun agama Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi apa? Tapi cek Nabi, semua siksaan itu tidak memalingkan dia dari agamanya, yakni dia tetap beriman kepada Allah. Demi Allah, niscaya Allah sungguh akan menyempurnakan perkara ini, maksudnya agama Islam, sehingga seseorang yang berkendaraan yang berjalan dari Son'a ke Hadramaut tidak ada yang ditakuti melainkan Allah, atau karena takut pada serigala atas kambingnya, sebab takut sedemikian itu lumrah saja. Tetapi engkau semua itu hendak bercepat-cepat saja. Kira beda ya sing sabar. Geus waktu nama bakal aya jelema datang di Son'a ka Hadramaut tersebut tempat mutabih. Tapi dia ketika melakukan perjalanan tidak ada ditakuti kecuali apa? Kecuali Allah, atau karena ada binatang buas yang akan memakan kambing. Nunjukkeun naon? Nunjukkeun kondisi aman, tentram, oleh gangguan orang kafir. Ngan sing sabar we gitu. Ngan alim maneh jadi kakage sakitu meuni disobang ngeleuweuh, meuni gurung gusuh, tah eta teu. Jadi nyambutnya ku dalil ieu nunjukkeun berarti kumaha kondisi orang menyikapi. Lamun urangna sabar, rek kondisi nu mana wae ge nyata teh urang teh bakal bisa ngupahan maneh, bakal bisa ngajaga diri. Tapi lamun geus aral tah eta mata engke ujian mah kitu kene. Ngan aya nu ujian ieu teh tetep istiqomah sabar. Aya nu ujian ieu teh kan kitu nya Bu. Jadi kadang-kadang punten kondisi jalma teh mangaruhan kana sikap. Punten nya Bu, kapungkur ya. Dididik ku kolot ibu kapungkur. Dicarekan ku emak dipolototan di teungeul. Kira-kira biasana
pudung tebu siga ayeuna teu nya rata-ratanya di tengah ku indung teh anggar we nurut ka indung di tengah ku guru teh teu sugan dendam ka guru henteu malah datang ka indung bapana bapak di tengah usah ku guru ka dia sia ulang tambahan kitu mah kamu kitu lamun aya budak ku guru dihukum laporan ka indung bapana da lain kalaka dicarekan guru urang da ditambahan. Jadi kondisi yang memang begitu berat sehingga melatih si anak-anak itu menjadi orang yang tangguh. Panyebunya meuli cengek deui teh jauh bala maleumpang gitu. Mentak sakitu hujan anu ge daratang we ngaji teh nyebunya beuli jeung maleumpang. Nah, da dibiasakeun dilatih peuri. Mentak begitu menang tantangan teh nya teu terlalu tidak terlalu ogoh. Tapi kondisi ayeuna mah sabalikna arogoan. Atuh da meuli cengek kana motor ya. Motor. Ya punya sak budak ayeuna ditah leumpang matak dibere hujan saeutik ge mau ngaji Nah, lain hujan anu utama, matak lain hujan utama berat kan hujan mah kitu keneh. Ngan mentalna baheula mah ku hujan ge nagen we. Aya mah ku hujan gitu ge berarti punten ya Bu, sebetulnya bukan ujiannya yang tambah berat, tapi yang ada adalah mental manusia yang semakin lemah. Ogo teuing budak ayeuna mah Bu, punten ya Bu nya, sakola we teu make sapatu anyar, da marawan atuh. Kajen teu sakola we indungna bingung da ngogo teuing atuh jadi bingung. Baheula mah bobogoh make sapatu nyaleke. Nah, jadi memang punten kadang-kadang kita menganggap hari ini tantangan semakin berat. Henteu. Jadi lamun ibu jeung bapak jujur tantangan mah anger. Yang semakin berat itu adalah apa? Mental. Maka kudu dididik budak-budak ibu teh ulah obor teuing. Mana mah nyageunya nih di obor teuing teh budak teh nih. Pan bola mah hujanan budak teh nyot ulin di walungan, ini bapana teh, matang karuat budak teh, nyebutnya aco, batak, tenang, haribang, dah ini apa ku indung bapana, tengah ngomong kadi, bisi bis, bisi dikusuk, segala temenang matak budak dicicing di imah, di solasi banang dulu, di solasi ya, malah asup angin. Atuh budak teh jadi lemah, nyebutnya kau kainan seeutik enak budak patu. Ieu seeutik jeblek, ieu seeutik maka taek. Jadi lain tantangan anu berat. Lain tantangan semakin berat tapi cara didik urang ayeuna teh semakin lemah. Semakin ogo budak teh diogo teuing jadi we kitu. Sok tinggal ibu binatang-binatang baheula da karuan atuh. Nah karuan nya da diabon dialamkeun kan. Nama kalau dikaruput binatang teh, kucing dikuput, anjing dikuput, terus mukut teh siga mukut jelema. Di kucing teh wah pakai baju haneut tapi sih tinis. Kucing di baju haneut tah teu akhir. Matak jadi oleh we ka kucing. Atuh da dileutik di jeketa di bade jagonya disarawakeun ka jelema tuh. Da baheula mah kucing we hujan panas bajuna teu ganti-ganti gitu we. Terus dahareun nyagonya, nah da ayeuna mah teu da leuwih mahal kena dahareun kucing jeung dahareun budak ibu ge. Sok kada Bu ibu among ka tukang eta makanan binatang meuli geura eta non makanan binatang. Da jeung snack budak ibu teh mahal kena eta dahareun kucing. Ini diogo ti batak binatang teh babari batuk gering atuh ka dokter. Makanya dokter hewan mah pan nyagonya leuwih mahal. Jeung dokter jelema nah leuwih mahal. Saya terlalu batatanya. Ya kan dokter jelema lo batatanya nyebutnya. Guru datang ibu teu damangna ibu. Matak datang ka dokter gering nyaho. Ayo nanya teh sanesnya nyerina paling mana? Kelas anu hayo we nyebutnya lo batatanya dokter teh ka jelema. Da ka binatang mah datang. Cabakan euy. Da tadi ojak ngobrol binatang. Mana nyeri mana paling mana. Terus sebelah dinten nyerina tara Bu. Tah eta Bu, matak budak urang ayeuna teh teu bisa sabar teu dilatih. Dicobilah
cara ngurus teh nyage ibu teh teh kondisi segala ayat tapi tetap ulah bikin ka budak teh jadi ogo bisa ogoan jadi we menerima tantangan sakitu biasa-biasa teh ngarasana aku padahal tantangan tidak pernah berubah yang berubah adalah mental orang-orang yang menghadapi tantangan. Arupina sakitu we heula ibunya ieu aya kene da panjang kene ngan intina bahwa tetap simpuri mah ngaiklankeun sabar itu mudah diucapkan berat ditimbangan awas ketika dikerjakeun berat ditimbangan pahalana jadi mending kene sabar daripada aral berizin keayaan teu anggar teu robah itu saja insyaallah nanti kita lanjutkan oke boleh panggo kopinya nanti kita lanjutkan di robo yang akan datang. Aku lupa lihada wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.